Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mana para wargi ulang lajang kendai kena carios Rukmini Nagipati dina bagian anuka 8 mga boleh jangan dangukin ulah hilap channel nanti subscribe lah atur nuhun boleh jangan dangukin. Para mitra sadaya, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Ye dongeng para wargi sadaya karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka-8. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga para wargi pasasmita gawenangan ngambak jeung ngambak we pada malan teh ieu. Ieu upama masasmita pada malan. Pasasmita sesentak puguh we musa ngarenyagrada geumpeur. Gancang nyirilik ka tukang cengkana cangkir bekong paragi manehna nu nangoh dina luhur meja leutik meunang umah. Tidinya sirilik ka kamar makan cengkana teko tuluy dijingjing ka tengah imah. Bari harita hadatna deg-degan reuwas. Harita Musa duka sadar duka henteu. Nganu jelas manehna reuwas keneh tas disentak kunu jadi dunungan. Cang cangkir bekong dituna dina meja hiji deui sabab kursi di tengah imah teh aya dua setel. Curulung Musa nyicikeun cai tina teko kana cangkir bekong, ampir leber da puguh leungeunna ngaleper. Ama ujung manganya ngakeun cai teh asung. Musa ngabejaan tiritu nama para mitra kadunungan. Gilak pasasmita malik anak breh nyampak bekong luhur meja. Nyaan alus. Alus oi mani lucu ari ilaing. Lucu kumaha amai. Sekrupi-rupi amai. Tika bungkul ge sakiwe ka buktosna abdi amai. Tebih kana pilucueun. Wih bodor lucu amai. Musa kalahkah seringa hehe disangka dunungan nengah reyan. Dasar manusia kebleng sia. Ngahina silaing kaing. Ngahina kaing sia ni tanginum geruk itu. Teuyahana ker kadunungan gitu peta. Ngareken ka entong kudu lolodok kana cangkir bekong. Si jabring sia. Pasasmita ambek aturet ibu Maryam ngareret sarta nyarita. Cing atuh Musa ulah disiar teuing pi omongeun teh maneh mahnya disiar wae pi dorakaeun teh atuh ngadonyicihan cai kana bekong maneh ya ieu ka ilah amuing amuing punten ama duh punten we 1000 kali punten para lun kana kasuhun amuing amuing sanis dihaja ama ih sanis rosan kebantun gelas na atuh kalah kana bekong masyaallah para lun para lun. Musa kakarang ngareret kana bekong gancang dibawa ka tukang bari ngaleper leuwas. Teu lila norojol mawa gelas geus meunang ngeusian ku cai herang. Mangga nyangakeun awas. Awas ya. Lamun sakali-kali deui kitu peta diusir deuleuk. Gek pasasmita diuk tuluy nginum da pugu nyahanaang. Sedang nu jadi anakna mah ditongongan keneh can ditarik can ditakon. Kojengkang ibu Maryam nyamperkeun gek diuk gigirin pasasmita. Kudaon si Bardi melengguk wae kitu. Kawas anu kuuleuh dibuna. Pasasmita kakarana nyakeun. Nyata bieu teh tah cacarita ka abdi manehna boga maksud. Boga maksud naon rek kawin? Bardi pindah ka dia tu diukna heung nyarita nu bener ka bapa maneh. Ibu Maryam nitah pindah ka Bardi teu hararese kojengkang jang Bardi ngalengkah. Gek diuk ngareneng jeung ibu Maryam inungna. Sedeng jang Bardi can wani nyarita anggur luk we tungkul. Pok atuh caritakeun Bardi. Mawi kieu ama langkung dipayun mugi ama teu janten rengat manah benu kalbu. Manawi abdi teh bade gaduh cita-cita ama tumali kitu. Mugi ama kali ibu ngawidian kali ngadorong ku doa maksud abdi teh bade ngalaksanakeun pertikahan ama. Bardi nyarita semunga geter. Geuning. Leuhung ilaing geus gede hate, geus tawakal. Make aya niat rek kawin sagala. Kasih Rukmini teh anu dimaksud ku ilaing teh. Pasasmita neuteup seukeut semunu beureum. Bari amek. Sumuhun ama ka Nyi Rukmini.
ke anak si Darta, si aki-aki congcolang mulus, si tegableg kakek nyos, si ewe kagableg. Yeh Pardi, nasi lain tengah denge atau anahan notorekin mane. Kapan dewek kisah beberapa kali ngomong kai lain deh? Ulah sok datang kai masih Darta si aki-aki cacingan. Ya jode-jode, malah aina rek ngawin ke anakna. Rek ngarah naonana arisya ngawin anakna si Darta teh, ha? Di arah rupana teu goreng patut-patut acan. Di arah pangartina teu bodo-bodo acan. Sok sumawona di arah kagablegna mah teu malarat-malarat acan. Yeuh, Pardi. Mun maneh jadi kawin ka anak si Darta, moal make tataunan sabulan kaduana. Sileng ripuh. Ripuh deuleu Pardi. Boga rejeki sakitu sakieu nudes. Ulah-ulah maneh burucun kali calana hiji deuleu. Baju hiji lesot mani. Sateumijahna ge lauk kasaatan datang cai pasti kana mijahna. Nah di dunya dia tengan anak si Darta wae. Ngan si Rukmini bae kasebut awewe teh. Loba keneh pabalata keneh awewe mah Pardi. Hayang kanu beunghar teu kurang, hayang kanu geulis teu sepi, hayang kanu baheno nu demplom teu tawong, nu ponok-ponok teuing pikiran teh, nah ponok-ponok teuing pikiran teh. Kawas nu teu kableg deuleuan we. Kawas nu teu boga pamili. Kawas dunya ieu saruak daun kelor. Eueuh deui awewe, eueuh deui awewe. Lain eta geulis atawa demplom cirung mini teh. Aya-aya wae. Aing mah yeuh sakali teu panuju, tetep teu panuju. Mane hayang ngawin ka si Rukmini. Aing teu rido, teu suka boga minantu ka si Rukmini. Karida. Pasasmita beak bersih dadas koredas nyeksikan Jang Pardi. Anakna kalawan ngahina beak kadaek kana harkat darajat Panyi Rukmini jeung Amabana. Nuka telah Mang Darta. Kahartos ama malih. Langkung tika harto sakuma cariosan amanu neme serang abdi percanten seueur kene istri tekirang kunu tegep rupina tekirang kunu palinter tekirang nu cekap ku perkawis salia dunyana naing abdi moa tiasa robih deui tujuan moa tiasa ngalih deui pipilihan pilihan tetep abdi bade ngalaksanakeun maksad abdi dan abdi masih dosa ama tema Jang Pardi tapi sirahna tetep melenguk siga nu seram ningali sorot panonu jadi bapak. Kelanan. Kelanan na dewek teu salah dedengian. Bieu si lain nyebutkeun tetep rek ngalaksanakeun maksud. Nu hartina si lain rek terus ngawin si Rukmini. Sabab si jadi dosa. Bener bieu si lain nyarita kitu? Pasasmita bari sirah rada didengdekeun. Leres kitu pisan bisa ngemengkeun ku abdi teh ama. Pami abdi ngagagalkeun harepan tangtos janten dosa. Pardi. Nama kesian dosa sagala ari maneh. Aturan saha, aturan ti mana lalaki atau awewe ngagagalkeun harepan rekawin make jadi dosa sagala, ha? Nah silai ngadenge omongan batur. Nah ya dina Qur'ana, dewek geus seubeuh yeuh loba pangalaman dewek teh. Legok tapak genteng kadek geus ngalaman kaayaan jaman sakitu puluh tahun can pernah ngadenge nu ngagagalkeun kawin jadi dosa deuleu Pardi. Eueuh jadi dosa. Lamun aya manusia nu ngomong kitu yen jelema nu ngagagalkeun harepan rek ngawin matak jadi dosa, bejakeun saha jeung urang mana manusana. Asana teh ngalilieur sorangan teuing sia Pardi. Make boga rasa sieun jadi dosa sagala, pirage ngabatalkeun kawin jeung aran si Rukmini, anak-anak aki kawas congcorang murus. Pasasmita ngorejat nangtung tuluy lajag lejeg bari ngagandongkeun leungeun. Sakali-kali tutunyuk kana jadi anakna, meni bentik-bentik we curugna teh nunyukeun jadi anakna, kilak malik nongongan. Janten kapala amat teh kedah dibatalkeun kitu. Heeh. Tekurang teleuih maksud jeung kahayang dewek kitu. Kitu pisan kahayang dewek. Pasasmita nemalana teugeug bari tetep nongongan Jang Pardi.
Mangga kepala emakku abdi bade ditolak, neng tetap abdi bade ngalaksanakeun maksan. Pardi tetap boga pamadegan, nu teu bisa diongit-ongit deui. Atuh puguh pasasmita jadi nafsu kilek malik, sarta nyentak bari ngagebrag meja. Wat bangka warasia, tebiha. Pokna. Ibu Maria ngarenyag samalah musage nu keur ngadedengikeun di kamar makan kuat kangarempon kalawan ngagerendeng. Pamuing, pamuing dileca. Mun asa ngadengi gelap salesir we aing mah heuh. Gelap tengah poe ring-iringan, pamuing lamun teu kaalangan ku kulit. Kana pasti we cungcurungan ni si amuing ngaceleng temenan. Mun asa ngadengi suara barakatak sena atawa suara durusasana, aduh aing mah. Nyan paur we rawatan di gulina hunduh. Ya, Pardi. Sakali deui tewek nanya ka ilai. Rek dibatalkeun kawin jeung si Rukmini? Narek diteruskeun. Pas Sasmita nanya kana pamadegan Jang Pardi. Acan ge Jang Pardi mere jawaban torojol adina. Nu katelah Nyi Aminah norojol ti kamar kalawan milu cumarita. Bios atuh mama, ari Kang Pardi keukeuteukeuh palaini ka mah ka si Rukmini. Tong dipona karaos enteng abot namana mah karaos kunu sanes panginten ama. Kaneng si Aminah. Mun tong pipiluan sia bolon sia mah. Rek mang meunangkeun kalanjeuk sia sia. Aya aya we umat teh ngadon ngahatean teu balik deuleu. Pasasmita Malik muncereng ka Nyi Aminah anakna nu bungsu. Jawab sia Pardi. Jawab pertanyaan ti dewek tadi. Nu bener sia. Cikinu teram sia. Ngomong nu balik sia. Ya sia teh bisa ngomong dulu. Mugi teu janten bendu ama Rukina kanggo abdi mah moal tiasa dirobih deui. Tetep bade ngalaksanakeun permaksadan. Yeo sanggempari paosna nikah enjing pegat sonten ge ama. Utamina mah nyaosan kana janji. Jadi hilaing tetep rek ngawin si Rukmini. Laras ama seug ari ilaing geus gede hate giling pikir geus rek teu nurut kudu jadi kolot dewek moal ngahalangan moal nyarek nganti saserat poe ieu jam ieu menit ieu detik ieu silaing montong nete-nete deui ka dieu nyingkah ti dieu deuleuh nyingkah bener-bener pasasmita tegas jeung gurat batu luas ngusir nu jadi anak ngan teu poek we moal ngaku deui anak ka Jang Pardi. Kutu satujuna boga minantu ka Nyi Rukmini dumeh eueuh kaboga. Ari katamah-tamah pasasmita ngarasa panas. Gemes ku Mang Darta. Dalamun kitu teh mah ngunek-ngunek tina pasal baheula kungsi patelak tina alatan ngadu hayam jeung ngadu langlayangan. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, aya caritaan kitu tinu jadi bapa keur Jang Pardi lain ngarasa sieun malah ngajengkat asup ka kamar ngawadahan pakaian kan atas. Balenyeng ini duka rekamana boro-boro kabebeja tea kanu jadi indung malah teu ngareret-reret acan. Sanggeus Jang Pardi rada jauh ti imah deregdeg Nyi Aminah adina ngudag. Atuh Ibu Mariam indungna ngorejat sarta nyirili ka hareup bari ngagegero. Aminah. Ibu Mariam teu sirikna gegerewekan. Tapi nu digegerona mah teu ngareret-reret acan terus nyusulan ceukna. Bari harita Nyi Aminah mawa rok sasiki. Keun bae ibuna antep. Rek nuturkeun lajengna sugan. Keun antep hayang kabawa sangsara meureun. Pasasmita geus teu ngarasa hariwang. Teu ngarasa melang kunu jadi anak awewe ngudag lanceukna. Musa. Ibu Mariam ngagegero badegana. Gian. Musa kesit nemalan bari nyampeulkeun ka hareup. Pok nanyakeun. Bari aya pikeun naon Ibu? Cing atuh itu Aminah nyusul ku maneh tuh gancang sina balik deui bisi terus nuturkeun si Pardi buru-buru. Ya ilah ka ilah panas lami angkatna Ibu. Bieu acan 10 menit gancang tadi buru bisi ka buru jauh. Teu hararese Musa ini leumpang nengah gedigrek nyusul Nyi Aminah.
Tapi Musa sajeroning keur leumpang hatena mah gegerendengan. Duh, amuing, amuing. Meni jol ieu aing mah. Nyariksana teh teu sepungguh lanceukna badagong, aingna bade nyengga di dina mabur. Heuh, aing mah. Kusakieu we ari jelema di bawah parentah teh amuing, amuing. Hah, ka mana cenah atuhnya jalanna? Disusul ka beulah kenca sok cieun ka beulah katuhu. Disusul ka wetan sok cieun ka kulon. Disusul ka kaler cieun ka kidul. Eh, kudu ka mana atuhnya? Cing atuh para mitra kaum dangu. Nu saratia bantuan ieu mamang. Mamang amuing nyusul putra dunungan engalan para mitra lah. Bantuan milarian bilih anu kadinya tah. Bilihnya minah kadinya punten wartosin ka mamang yeuh. Alah siarkeun mina radio kitu. Ih, aing mah. Heuh, kalah ngarenin geuning para mitra mah. Eh, mang atuh. Nujung darangmu ke dongeng atuh tong. Ih, tong kaganggu sing jongjong itu para mitra lah. Mung doakeun we si amuing bade nyusul putra dunungan mugi-mugi sing kasusul kalian tiasa kabantun diwangsul sing kitu. Aduh, itu geuning. Keur areun tu dilebak, untung areun heula. Kitu gerentes hate Mang Musa. Leumpang beuki gancang memang nya hari tajang pardi kasusul ku Nyi Aminah adina. Samalah keur tinjaran teng sisi kebon. Min, tong milu ka akang, Min. Bisi amak ke ama, ka Mina jung geura balik ka ditu. Keun akang mah adalah laki, pokona doakeun akang ku Mina. Sing aya dina kasalametan kalawan bisa petepung deui. Jang Pardi ngajujurung nitah balik ka Nyi Aminah. Moal kang abdi mah moal wangsul, teras ngiring sareng akang lah. Abdi ge hoream mah di bumi teh hoream nguping cariosan ama sakudak sakedik ngan benua wae tu da. Nyi Aminah mugen bari ngajanggilak sigarek ceurik. Para mitra sadaya di dieu. Namina murang kalih teh teu kaasuh kunu jadi kolot. Di mana kolot kalakuan jika juragan Sasmita nimulkeun ka budakna teh kitu para mitra. Broken home deh. Teh pang didik teu jadi kolot, teh kolot ngan saukur amak gawena lah kumaha atuh budak rek nurutna. Rek iraha riung mungpulung antara kulawarga antara indung bapa jeung anak teh para mitra. Teu aya pisan kasempetan da ieu mah Pa Sasmita datang ngambek nyarekan kitu jeung kitu we para wargi. Ieu hiji conto. Hiji pihal pienteungeun pikeun urang. Geuning memang atuh urang teh para mitra boga anak dipercanten kunu maha kawasa. Urang teh geus dipercanten kunu maha kawasa kudu ngapi ngajari nu jadi anak kitu. Titipan para wargi eta teh anak teh kudu diraksa di jaring ku urang, kudu dibere elmu ku urang. Atuh cenah teu bisa urang ngadidik, serenkeun ka ahlina. Dina widang elmu naon teh pengetahuan umumna serenkeun ka sakola. Namung aya atikan mah bade. Moal nya urang teu bisa ngatikan jadi anak mah para mitra. Soal atikan, soal eta cenah soal ngaji, diajar ngaji serenkeun we aya ustad. Ngan ai soal atikan mah didikan budi pekerti mah moal nya urang teu bisa ngadidik nu jadi anak. Lantaran para mitra mercayakeun teuing ka ustad, mercayakeun teuing ka guru di sakola, ai ku kolotna culaur mah angre budak kalah beuki badagong kitu nu mawi. Janten tugas hiji kolot kacida pisan naon teh nangtuskeunana ka hiji murang kali. Ai kolotna culaur mah teu pisan ngadidik gawengan ngamek we. Wadah Mama Sasmita. Mana budak rek betah aya di imah atuh para wargi sadaya. Moa betah budak aya di imah anclongan-anclongan ka babaturanana meureun kitu. Namung upami naon teh wijaksana mah kitu. Pami urang wijaksana ngatik ngadidik nu jadi anak. Insya Allah para mitra budak teh narurut. Insya Allah budak narurut. Lantaran urang ngagunakeun kawijaksanaan. Bijaksana urang. Di dieu urang kudu naon teh landung kandungan lair aisah neulis jejer liat tali teh di dieu para mitra sadaya. Ieu geun di dieu ieu geuning kolot baheula nyebutkeun kudu landung kandungan lair aisan cenah barudak kudu leuleus jejer liat tali urang getah sarupateun di dieu para mitra sadaya dina ngoning ngatik ngadidik nu jadi anak. Ai soal bangor mah da biasa ai budak latu para mitra soal bangor mangan di mana urang ngadidikna leuleus jejer liat tali landung kandungan lair aisan. Insya Allah para mitra sadaya budak teh moa mangprung teuing kitu.
Tahun dikerasan budak ya mang prung modeh jang pardi pan kalah kang ngejat dikerasan gitu. Di dia lilis jejer liat tali. Ya para mitra sadaya babasan. Lilis jejer liat tali. Lanung kandungan layar aisan. Ulah getah sarupatin. Memang para mitra di dia. Di dia ku urang kulu dikoreh. Nanti emang gak ngaso hila ngaso. Ngaso. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga para wargi, Nyi Aminah harita teh tedaekeun dititah balik ku Jang Pardi. Kalah ka harita para mitra Nyi Aminah mugen bari ngajanggi laksigan rek ceuri. Teu nanaon rek milu jeung akang ge min ngan engke di mana akang geus ngahiji rumah tangga jeung Rukmini. Hayu wayahna balik heula cik ka ditu. Ke di mana akang geus kawin, yuk rek nuturkeun akang mah. Jung da bageur Minah make ku akang dibere kerja ajanya. Jang Pardi ngolo di palar Nyi Aminah daek balik deui. Moal Kang ngawangsul deui bade teras ngiring ka akang. Pami akang teu kersa dituturkeun ku abdi bios abdi bade ngejat we kana tebi. Temal Nyi Aminah anggur nyeritakeun rek ngejat atuleng Jang Pardi ngahuleng ngarasa bingung. Dibawa kumaha sabab manehna ge can puguh. Nu baris dijug-jug ari teu dibawa sok sieun nya adina kabur. Nutang tu matak ngaganguna kana pikiran. Waktu Jang Pardi keur ngahuleng guru tak Musa badegana nyamperkeun bari haruhareho. Gilek Nyi Aminah Malik sarta nanya ka Musa nu keur ngahega. Ari Mang Musa rek ka mana ngadon ka dieu? Aduh. Aduh. Sumun amuing. Amuing Nyimas, Mamang. Mamang ti amuing. Nyimas. Mang Musa anggur amuing-amuingan. Nubale, gomong teh Mang Musa ngan amuing-amuingan wae. Rek ka mana? Nyi Aminah bangun amok. Aduh. Aduh. Ulah si sindak nyai lah kumaha upami. Mamang sawan. Aduh. Mamang jadi piwara ngabarik sebenernya. Ngabarik sahaja ngabarik sagala. Sun ngabarik Nyi Mas. Kunaon maka ngabarik abdi sagala. Oi, sumun. Maksudnya wajib piwara nyusulan. Kutuang ibu Nyi Mas teh. Engga mulih sebenernya gitu. Ngaganggu kana urusan abdi mah. Jung ra balik ka ditu bare bejakeun ka abdi mah da moal teu kasusul lagi kitu. Nyi Aminah kalah nitah balik ka Mang Musa. Aduh. Nyi Mas itu geulis. Musi ngawatos we ka Mamang Ucu. Ke kumaha upami Mamang di sisiran ku tuang ibu sareng ku tuang rama. Sok Ucu lah nu geulis. Urang mulih di ka bumi, wios tuang rama da pamaget Nyi Mas. Sok ngal Ucu lah. Palagi akeup ka ku Mamang. Da bolonnya mah ke diakeup sagala. Nyimas baeud para mitra Nyimas Aminah. Aduh, pabijik keur saya geup mangga tu angkat cepayun. Oh, maksa Mang Musa teh maksanya maksa. Nyi Aminah nyokot batu segede peureup tuluy diamang-amang. Atuh Musa pupurungkutan asabak-asabak sirana ditakol ku batu. Aduh, yeung amuing amuing. Ampun Nyimas, ampun. Aduh, ampun Nyimas, ampun. Atuh make maksa kudu balik. Sok kali tu geura ini. Bejakeun teu ka susul kitu duka ka mana losna abdi mah kitu. Yuh janjil Mamang teh kada wangsul deui nyari lah Nyi Mas. Nya sabab abdi mah rek nuturkeun jadi lanceuk. Mah enggak Mamang wangsul deui Nyi Mas tenging kada diajapkeun heula ku Nyi Mas atuh di ka bumi. Nih dasar jelema beureu nya. Minta diajapkeun mah sarua ni tah balik atuh. Teu bisa Mang Musa. Dia mau mah balik deui ka imah. Sok itu geura ini teh ditunggukeun mah abis abdi na amak ya buru-buru ini teh tuh. Yuh abuing abuing mangga Nyi Mas. Mangga ampun deui. Ku jadi senjak ku jadi sentor we imah-imah. Kaikeun matak tengar kalongan we si amuing ayuk. Musa gegeren dengan sorangan bari terus ngaleos balik deui. Kumaha tu min? Jang Pardi nanya deui ka Nyi Aminah anu keur mencerong ka Musa nu geus lapat-lapat. Mohon kitu wae akang mun teu kersa dituturkeun ku abdi mah wios abdi mah bade mios we naha. Ka mana wae nuturkeun hidung suku? Tema Nyi Aminah ngajang gilak deui. Nyari kitu mana mah tu bisi kabur poek di jalanan. Jang Pardi eleh deet kapaksa adina terus dibawa. Bari hatena mikir kudu kamana anu baris dijugjug. Akhirnya Mang Jang Pardi ngajugjug ka imah Mang Darta pimini tohaeunana. Ari tepi kanu dituju ari reupoek da puguh di jalan keneh oge geus reupeupan magrib. Kalacat Jang Pardi jeung Nyi Aminah arungah katepas kalawan Jang Pardi pupuntenan. Punten,
Punten, mangga. Di jero ayeuna nemalan tayalian Nyi Rukmini anu harita keur nyadiakeun sangu jeung deungeuna. Sabab Mang Darta bapana rek dahar ta salat magrib. Kulutrak Nyi Rukmini ngalantulak ka panto sarta panto dibuka. Ih, geuning Kang Pardi meni wengi-wengi, Kang. Ari eta saha? Nyi Rukmini neges-neges ka Nyi Aminah sabab acan sidi. Pun adi, Nyi Aminah kitu? Muhun Aminah. La ilaha illallah panyanten teh saha? Sok alebet Nyai. Nyi Rukmini mundur rebus Jang Pardi jeung Nyi Aminah arasu. Damang Cece. Nyi Aminah sasalaman. Pangestu Nyai samulina kumaha? Alhamdulillah waktos ieu mah Cece. Angkat ka mana ieu bisa Mang pantos karulem. Teu acan Nyai. Tema Nyi Rukmini bari nulakan deui panto. Teuli lama oya anu rojo ti kamar kalawana nyakeun. Aya saha Nyai? Ya Kang Pardi sareng Raina mah. Uleuh, uleuh. Eta nu geulis keras surumpaheun geuning. Wengi-wengi kumaha darah Mang geulis? Pangestu bae mah samulina kumaha? Aya berkah geulis mah ngaringe mah aduh. Mulai asa ngalarimpen ibi teh ucu. Teu disangki-sangki bakal kasumpengan nu geulis. Mah oya meni marahmai geuk diu. Ari Nyi Rukmini harita merenkeun heula sangu jeung deungeuna nu ngajagrag di tengah imah sabab aya sema. Torojol Mang Darta norojo tas sholat magrib di kamarna. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula, ngaso. Kumaha nu kauninga para wargi harita para mitra sadaya Mang Darta norojo tas salat magrib di kamarna. Har geuning aja ieu si Ujang jeung si Nyai. Mohon bah téh Majang Pardi bari ngareret. Mang Damang nyamina sasalaman. Pangestu dina waktu si mah geulis. Sanes ku kitu meni wengi-wengi teuing aduh ka dieu téh Nyimas. Mohon Mang, Nyi Aminah ngagelenyum bari rada tungkul. Maruli ti mana atuh Ujang teh ngahaja wae ka darieu? Mang Darta ngareret ka Jang Pardi. Ngahaja wae Abah, ari maksad mah ti siang keneh mung nya kitu wae aya kapriyogian heula. Ari name abdi bade mios pisan, ieu pun adi ngadeunturkeun dicarek-carek ke maksa wae ngiring. Ah, atuh sawios adunaha. Mun Ujang wios naha da kana sanes mah moal kersa ngiring atuh. Malih kangge mama bingah nu aya kasumpingan ku Nyimas téh mangkaning ti kapungkur kene hoyong tepang ayeuna kaleresan ka dieu pisan. Bi oya mairan kana caritaan Mang Darta salakina. Nyarak cai atuh Nyai kangge ieu anu si geulis nuju ieu ge mah ka sakendapnya. Wios atuh bi ulah ngarepotkeun. Ngarepotkeun naon ucu? Mungnya kitunya di dia mah kia geuningnya geulis meni matak pika isineun abong kena di mama teh aya kagaduh. Kudah kumaha tuh bi? Téh Nyi Aminah torojo Nyi Rukmini mairan cai dua gelas jeung opieunana seupan cau jeung kulubuhi kamayung sesa tadi beurang nyuguhan Ki Encon. Sareng naon atuh ngaleuteh euis? Ah cucu mama ning ngarepotkeun pisan geuningnya. Teu euis teu ngarepotkeun mangga nyangakeun. Kang mangga tuh Kang. Mangga Nyai. Jang Pardi para mitra nemalan rada alum da puguh hate keur pajurawet. Hari itu tas sanak Akang Nyi Rukmini nunjuk kana tas deket lawang muhun Nyai dieusi ku bubututan. Téh Jang Pardi bari ngarongkong tas dieusi ku pakean. Mang Darta jeung Bi Oya pamajikanana silih reret. Rupina mah tos angkat-angkatan tebih Ujang téh nya. Tanya Mang Darta ngareret ka Jang Pardi. Ah, henteu bang aja we bantun ti rorompok. Geuning ngomongnya anak angean sagala Ujang. Bari angkat ka mana atuh? Sabertos bari angkat-angkatan tebih kalain bari wawartos heula ka dieu. Mang Darta rada curiga timuruna Jang Pardi rek nyaba jauh atawa rek ngadon usaha. Moal ka mana-mana bang aja we ka dieu. Insyaallah engke disangakeun sanggeukeun ku abdi. Bade kalulam di dieu panginten abahna sareng ieu si Eis. Bi oya mairan kalawan nepak kana pingping Nyi Aminah nu keur tungkul bangun lungguh. Ah,
Nah leres gitu bade karulam di dia ujang. Mang Darta nanya deui. Manawi pareng bah mung ieu pun adi ngorong hangadon ngiring ka dieu. Aduh sawios na rituang rai teu ngarosling sema. Ngadon kulam di dieu sung di tempat sakieu bututna. Ay abahna saena mah atuh sakantenan sareng Jang Pardi. Kali euis taruang heula ka ditu wios daya rencangna oge. Mun abah tadi tos disayagikeun ku abdi di dieu. Mung kabujeng Kang Pardi sareng euis sarumping. Name ku abdi di ieu dibantunan deui ka pawon. Jalan isin aya tamu coet ngajagrag di tengah bumi. Oh, sok aduh ujang lah. Euy sakantenan sareng abah urang taruang, sok abah barang aya urang berjamaah. Sok aya ngaucukeun we lah. Karo sama lagu ngoge laukna ge seueur pandi ditu sanes. Waktosna seueur para wargi sadaya. Leuwih ka dieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati.